Assalamualaikum dulur salembur baraya salam dunya tepang di sareng tata dan miharja anu dinadang ketieu baris ngadugikeun dongeng Sunda judulna Babeh karya Min Resmana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Wani sota nyebut babeh tukangeun najan bari jebi atawa bari luak liuk da moal aya nu nangenan ieu hareupeun mah saha teuing nu wani kitu peta sararea ge leleb nyebut bapa dibarengan ku paroman nu bear jeung rengkuh nandakeun hormat. Najan cenah babeh saharti jeung bapa karasana ku kuring sabatur-batur mah teu kitu. Nyebut bapa kajurung ku kawajiban jeung rasa rumasa. Kewajiban kadulungan jeung rasa rumasa ngandalkeun harpan kana sih piulasna. Dina mangsa hesenangan gawe kawas kiwari sajalmana nu wani ngahajakeun nyeun kasalahan nu teh mahna teu mustahil baris mateni. Contona lain hiji dua. Geus rea babaturan balik bari ceurik lantaran dipecat. Najan kasebutna narima pesangon tapi da teu sakumaha gedena. Nyebut babeh ngan pikeun ngamalirkeun rarasaan. Rasa kateken bari teu bisa walakaya kitu kieu kumaha itu. Sakeupeung masuk siri ku pagawe nagri. Katenjona teh bangun sarenang pisan. Keur mah gajihna kawilang gede, turug-turug digawena oge henteu ripuh kawas kuring. Nyaoso teh kabeneran sekali mangsa kuring balik memeh wanci pedah di lembur aya papait. Tatangga tepung suhunan tilar dunya. Piraku kuring teu milu nguruskeun. Najan poe eta kuring moal boga buruhan da balik memeh mangsana. Hate mah ngarasa lugina. Najan teu bisa bebantu di pajaratan di imahna mah piraku teu kabagean pagawean. Nya harita amprok jeung anda batur salembur nu jadi pagawe nagri. Ari sugan papanggih di jalan teh dumeh samaksud sarua rek ngalayan kudu kapapatenan. Si horeng manehna mah lain deui. Baruk maot Kang Isa teh iraha. Pokna bari ngekeuweuk koran. Tadi bada subuh balik ti masjid pasarandong jeung marna ngingkig ka tonggoh rek ngabejaan lebe. Kutaan teh nagring heula Kang Isa teh. Kung si gering tapi teu parna. Geus nepi kana pastina bae meureun da mangkukna mah kaduga keneh pucal pacul di buruan imahna. Ayo atuh lain rek ka ditu cek kuring ka anda. Anda kalah ka ngahuleng sajongjongan mah teu nembalan. Duh kumaha nya puguh keur aya perlu pisan ieu teh. Ke sugan kaburu nuturkeun ka pajaratan. Di mana rek dikurubkeunana di Astana Gede pokna daria. Kana kitu da ayeuna mah dicaram ku pamarentah mubur layon di pakarangan teh. Teuing naon sababna? Lain na teu digawe. Cek kuring nyacapeun kepanasaran. Ditanya kitu anda nyerengeh. Ya digawe atuh. Tadi isuk-isuk apel kawas batur. Geus kitu mah permisi bae kandungan. Aya perlu lumayan euy mun hasil mah moal beak 2 minggu. Pan genah ari kitu. Gaji beuteuh pangasilan sejen boga rek naon deui. Kapan kuring mah sakalian rek bolos ge kudu ikhlas teu boga buruhan. Najan kitu kuring teu niat incah balilahan. Saayeunaeun tur teuing nepi ka iraha nya kawelas babeh nu sasat nyambung umur kuring sakulawarga teh. Berat-berat ge da teu boga piliheun kapaksa diteureuy buleud sangkan teu karasa teuing pait peheurna. Ilaharna ka jelema nu dipikaresep atawa nu dipikangewa sok rea nu nitenan. Kababeh ge nya kitu. Teu sirikna unggal kiceup dititenan ku kuring sabatur-batur. Soal kabeungharan piraku henteu. Direktur pabrik tekstil tur keur meujeuhna Nanjung piraku sangsara. Pantes mun papakeanana salawasna necis. Dasina tuleh ngambay. Tungtungna usapan beuteungna anu bentelu. Buukna nu geus paslang jeung kuis. Salawasna leucir ku minyak. Gawat euy dewek teu bisa kiih. Omong kandar dina hiji poe. Ngomong cowong da geus kitu kuduna sangkan teu kasilep ku suara mesin. Babari dahar lobak sing rea. Ayeuna nembalan ti belah kaler. Mun teu ngeunah digahgal lobakna jeung soto. Asal rea kacangna we keun bae dagingna mah rea oge cek nu sejen. Goblog tolol paingeun teu undak-undak angger jadi patungguan mesin. Bodoh. Kandar jebi. Saha nu bodoh tendar cek kuring. Nya sari laing atuh hartikeun heula atuh ari batur nyarita teh. Pokna sosorongot. Itu nu nyerikih bendu. Geus nepi kana sirah sugan cikihna cek momo bari keong. Untung gagabahnya capek teh semo. Saha nu nyerikih. Kandar nyentak.
Cenah tadi si Laing teu bisa kiih. Si Laing merupa bodoh tapi belegug. Dewek mah teu bisa kiih sote lain lantaran nyeri palias teuing. Soal kiih mah najan bari ripuh ku pagawean oge teu boleh lancar. Pek tanyakeun ke pamajikan dewek lancar teu kitu kiih dewek. Kei manehna seuri yang serikeun kekecapanana sorangan. Parna nu nyeri kiih teh euy, kieu surah seuri sorangan. Syah, dengekeun. Kapan si Laing nyeraho dewek mah beuki nya mindeng kiih, lain-lain beser. Mindeng we ieu mah. Tur biasana oge lamun hayang kiih teh dewek sok indit ka WC. Daerah ari kudu bari nangtung deket gudang mah. Tah tadi mah dewek kapaksa kudu nahan kiih sakedeung. Sabab WC numpang deket na ka ruahangan teh teu meunang dipake. Oh, sarereang ngengklokan. Naon teh? Kandar kawas nu keuheul. Nya nyeri kiih, teu bisa kiih. Nah WC na make teu beunang dipake. Nah nyahuan kitu yen cikih si Laing mah meledos. Is lain kitu, tak ilikan WC nu biasana bisa dipake ku saha bae teh ayeuna mah dikunci. Barang ditanyakeun ka petugas, di saha kuncina? Jawabna teh kalah melengkung. Rengkuh nuduhkeun ka kamar babeh, geura pikir, pantes teu kalakuan kitu. Kalakuan kumaha, ngomong ngengklokan. Ngunci WC padah teu meunang dipake ku nu sejen. Sakedapan mah taya nu nyarita, jempling bae iwal ti suara mesin mah. Pantes, omong-momong ancan lair. Kumaha semo dedengan teh, pantes. Nya pantes. Sakur nu dipigawe ku babeh, naon tu pantes coba. Rek galak ka pagawe pantes da sieun rugi. Pedit ka pagawe pantes da hayang untung. Kucem ka pagawe pantes da dilamehan masuk nyampelak. Cenah eta babeh bageur pisan ka karyawati, pantes deui da babeh ge lalaki. Ari soal WC, nah bet nanyakeun soal WC. Bodoh sia mah. Kapan soalna ge pantes henteu babeh kitu peta. Nyarek pagawe make WC nu tadina biasa dipake ku sarerea, pantes deui bae atuh. Mun rek nyebut teu pantes can kapikir ku dewe kudu nyarita naon. Kawasna ari eta WC dipake ku saha bae mah teu mustahil. Manehna anjeunna kaganggu. Ti jero geus pangseng rek ngalepaskeun pelor datang ka WC aya nu make. Pan kudu ditahan deui tah, kuliak jadi kasakit. Leuwih nanti kitu teu pantes aya dunungan kudu ngadaguan di luar sabot WC dipake ku bawahanana. Tapi kek lamun kitu di mana pagawe nya kiihna. Nabet mana ribuh teh mikiran nu kitu. Kapan di tukang aya WC umum bisa dipake ku sararea awewe lalaki. Tapi jauh sabuat ini ceng balik ti WC. Pagawean mah teu katungguan. Kumaha mun aya mesin ruksak. Jadi bawahan mah tong rea pertanyaan. Daek sakitu heug henteu kajeun. Tita saha beurina ge pagawean teh ngan kiih bae. Kandar teu bisa nyarita deui. Ongkoh kepala regu kaburu datang ngontrol pagawean harita bisa aya kasalahan atau aya mesin ruksak. Ngarti yen sanyana mah kepala regu teh wakil denungan. Kuring sabatur-batur saregep digawe. Bibir ge jarempe. Ngan kandar nu kantembong teu pati jejem teh digawena. Mus-musret ka kuring sabatur-batur. Kawas nu boga picarita nu kacida pentingna. Tapi teu wani pok. Isukna buah pagetona deui. Kuring magis poho-poho acan kana basualan WC teh. Kandar deui bae nu ngamimitian nyarita. Kaharti ayeuna mah euy, paingan babeh ngahajakeun nyadiakeun WC khusus keur anjeunna, teu beunang dipake ku nu sejen. Muga-muga we sing lungsur langsar pokna. Puguh da babeh teh rek ngajuru. Lain kitu, bakat ku panasaran, pasualan WC teh didongengkeun ka Cep Tata. Pikiran teh hayang nyaho kumaha timbangan jelema ngarti. Jawabanana teh estu kaharti ku dewek. Muga-muga we babeh sing hasil maksud serta hade temahna ke urang kabeh. Nah kumaha kitu ndar? Kuring heran ku kekecapanana. Dengekeun yeuh, ceuk Cep Tata pingpinan mah sakuduna boga WC khusus. Lian tipikeun ngabedakeun harkat darajatna teh jeung nu sejen. Oge pikeun neangan ilham demi kemajuan pausahaan nu dipingpinna. Kakara nyaho euy, horeng babeh mah ka WC teh tara lengoh. Jalma-jalma kawas babeh mah ka WC teh mawa buku. Jadi di WC teh bari maca. Mun teu kitu bari kalah hajat teh ulang mikir.
Naon deui nu dipikirna mun lain kamajuan pausahaan katut karaharjaan pagawena. Teu kurang-kurang cenah euy, ilham pikeun ngamajukeun pausahaan katut ngawloyakeun pagawe teh nya di WC kapanggihna. Eta sababna dewek geus ikhlas najan teu bisa deui make eta WC. Muga-muga we babeh sing hasil maksudna. Ari kitu onaman pikiran manehna nya kajen teuing. Kuring onaman kacaingan saperluna, najan pagawean berat teu deuk ngarasula dari masa teu boga piliheun. Teteh laparna euy, momo deui bae nu ngengkolkan teh. Naon teh cek kuring. Eta nu nyeri kiih geuning kitu nyaritana. Mun nya kitu riweuh temen mun dunungan kabeneran nyeri beuteung. Pulang anting ka WC meureun gonta-ganti kaputusan gumantung kana ilham nu datang. Si kandar onaman. Mesin anggar ngaguruh, kuring ngarahuh. Cag dugi ka dieu baraya dongeng Sunda anu judulna Babeh karya Min Resmana. Hatur nuhun kana perhatosanana. Tata dan Miharja pamit. Permios.